Indung, basa abdi kerbunga atau rasa sedih, anjeun terus aya sareng abdi. Basa abdi ngarasa kesusahan, anjeun oge terus aya sareng abdi. Nanging abdi sok midamel anjeun sedih sabab kelakuan abdi. Hampurakeun abdi indung. Sahabat anjeun masih nasehat, abdi kalah sering ngebantah. Sahabat anjeun masih parentah, abdi malah sok sering ngalakuan. Nanging segala tingkah laku abdi, anjeun tiasa ngahampurakeunana. Hampurakeun abdi indung. Anjeun nyaeta sosok paling bager nu aya di hirup abdi. Anjeun oge sapertos pahlawan pikeun abdi. Abdi ucapkeun hatur nuhun ti dina sagala-galana kanggo anjeun. Sabab anjeun surya anu terus nyinarkeun cahayana pikeun abdi di dunia ieu. Ya Allah, pangeran abdi, pasihankeun kasehatan jeung umur panjang pikeun indung abdi. Pasihan balasan anu salus-alusna sakumaha anjeun masihan pikanyaan agung ka abdi. Jaga oge anjeunna dugi abdi tiasa ngabagiakeunana. Amin ya rabbal alamin.